Thank you.
sadere olapati di hareyan ari ingkeng para sadere olapati sok di hareyan dengklang dengklang ding ding dengklang deng deng buah kopi dengklang neng deng boah kopi sok rarangkeyang ingken ingken para sadere olapati di hareyan ari ingken para sadere olapati sok di hareyan dengklang deng deng bawa kopi rarang goyang ani dengklang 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 deng deng bawa kopi rarang goyang ari sadere olah pati di kerayan hari ingga no sadere olah pati di kerayan Alhamdulillah mitra kadang wargi kaum dangu para tamu uleman nusami hadir parantos rengse kapihatur dina bubukana gapuraning pagelaran ku lagu dengkleng mugia ye lagu tiasa katampi kalayan kabingahan terutami ka para kaum dangu sadayana. Alhamdulillah baki wengi baki hempak mudah-mudahan we sing seueur tamu uleman anu kapalih deui nya cu urang silaturahmi sareng sim guring sapara kanca disanggar seni panggugah rasa sapara kanca. Atuh cenduk kana waktu nurahayu ninggang kana mangsa nu utama kiwari pagelaran sejadi kawitan nu baris muka acara pagelaran sim goreng supados sasayogian oge ka para panitia supados nyayogikeun pangcalikan kangge linggihna nu bade muka acara pagelaran pangersa Ibu Raspi oge baris disarengan ku pangersa pupuhu lembur pangersa Bapak Kades Ciulu kaleresan baris nampi penghormatan pang payuna. Sor cia korsih cia sok enggal Thank you.
So. Kirang mundur saali. So. Laraskeun ka tim kreatif aya Auyan. Salse we da abot kursi na uge. Oke ka pangersa neng juru ibing moal make dadalangan bilih ti gubrak. Oke kaleresan itu aya ti monitoring power. Eta ulah labora eta. Ka para bidadari, oke. Okay. Supados ngajemput pangersa Bapak Kades Ciulu kali Ibu Raspi, urang buka pagelaran dina wengi ieu. Sor. Supados digandeng Ibu Raspi Pak kali Bapak Kades Ciulu. Ka para wiaga, urang papag kaleresan pupuhu lembur ais pangampi baris nampi penghormatan kaleresan disarengan ku pangersa Ibu Raspi. Urang papak ku gending karaton kebo jiro kapi hatur cua. Notato
seueur lepatna pamugi si hapuntana terang tewarga gara terang alma molek negeri ngetian apakah desi ulu kemerdekaan kukang yang anu pinoji nyentri sangkan tarik perhatian nyentri bapak kadesi ulu sebut seniman nyentrik unggah adat kalakuan nyentrik to umum to babaturan ayari sebut nyentrik kata-kata nonton ngotok gigi tetap awak bararau ayari sebut nyentri ketika kawihan lagu barat ayari sebut nyentri seleperti kopi pahit kafe keluarga kan kerencana Kang Maman Supir Kabek Anana Teo Program Nagara Anana Mamah Oom Kabek Cukup Boga Anak Dua Teh Epa Kabek Bukan yang kena kehamilan Yurang Asup Warga bakal kuat Yorang asup kebe Keluarga bakal sehat Yorang asup kebe Keluarga sejahtera Yorang asup kebe Hanya orang tanah Bubulan Ngarayap Kana daung domen Di kukunang Di bubudna Bule jeng nampi penghormatan Gas gede Jadi tongtonan Gas gede Jadi tongtonan sing mah kawe sing jadi panglipur kana kalbo anu bingung aturan Kang Maman Supir aya hoyong gandrung mamah pian sokapirang ro aya mamah pian sing Boleh. Jadi hari ringa dangdi sing jadi hari ring dangdi banggeing mah banggeing ati norong sing alah aya anana mamah oom teh epa sangkan nyari pikir Nusungka Weagama Weagang Anu nyarengang
sadaya sadaya ngiring lagu nyanggakeun mah Bos Eka Jaya aya kula kawilo jangan aturan Bos Eka Jaya kasadaya kaom dango kasadaya kaom dango tikam pelan panggu garasa kawitan pamogi si hapon teman pamogi si hapon teman lumayan lumayan tapi lumayan sugan aja kasayan aya Kang Maman supir mogi di mah teh epa anu bageung aya teh epa kula anggo hiburan ngaraketkeun duduluran ka haryono duduluran kapiting mang kapiting kata jabulan awas kokosan bantun tilam satu masuk sapeting mah walah dua cenah kula sapeting asa sabulan ngantosan panutan sumping ngantosan panutan di bajaran sesunda di baros serakumpeni panasaran mamangina sok tibahela rek naros tepati wani karso tepati wani so kapayun cenah anjing ya enggak mamah neneng dedek sahira anu nyarengam tanya amaman supir ngiring lagu anak-anak teh oom nyanggakan kawilo jangan kataya kama kaham dango tikam pelan seni sunda nyanggakan garapanana nutang kosma nutang sokan jantan kasayang mogi di mahawarajo mogi di anggo hiburan ngaraketkan dudung lorang kawising mang kawising jadi panglipung aya aresta narantakan yeah.
tinurung sing aribote sangkan nyaring ayewe ayaya aya da pikir eli teh epa aya ola alang ama alana ngadong panggoga tantangan kariwa mamah pian kon mayang contoh ladak arah anak-anak mamah oo kon mayang contoh penangge gagah Satoros dikahomakeun rombongan mah rombongan panggugah rasa tangtos kirang nyoga makan tangtos kirang nyoga makan kapiting mah kapiting kata jebula kokosan mah sabulan ngantosan panutan sumpi ngantosan panutan sumpi kagerahan bebeja rasakan isuara asik asik seni sundang nu makan orang kedah Sahiran tak aringgis sokomong lamun kataksir kurong geng panggugah rasa anu garelis lamun ayah hiburan ayah amaman supir rek menta lalakuan ayah bos Eka Jaya hante boga kalah jadi lamona ngopi sini nutarari kalahkan mantak aringi asik asik sokomo lamun kataksir korong geng anu garali mama pian buah kopi nararan langgeyan ari ingkan anu abdi balik domo babarengan lain-lain daun awi kentang bermeta di tamburan lain-lain bahagia diri bahagia dengan nadi paduran kodarenggong lepung lekat tempangan angararas kecere no tompak pung dak sunatan nung ibing pating kalayan kolot
bodak sonata. Alah ayo Kang Maman Sukir. Bodak renggong ade suraka. Baraja tepak na kenda. Alatan iring iringan. Suka bunga bogojakan. Dalok yang kandang panca. Tukang kendang eta tukang kecre kawaka budak sunata koda renggong disuraka barangnya tepakna kendang kaseninya kabudayang jatuh aja neto mayan. Pakono jantan hiburan, larakan